Naon bapak? Gering Bapak Tejang. Oh, garing kunaon? Biasalah pikiran. Pan bapak geus bagja jeung nu anyar. Henteu cenah. Bapak mah kapok. Yang balik deui jeung heubeul. Moal dah, dek sorangan we Bapak mah. Nya. Capek, Can. Kuno anyar di kumaha di nyarehatekeun deui sarua. Henteu anjing. Naon atuh pak? Aing tuh gak anyar. Ah, ayo kamari ngomong. Boga. Lo buat teing liur. Oh, lo bateuing eta mah tuh lain capek. Bapak teh berarti capek teh capek udang idigna ari ka dieu, ari ka nu hiji, ari ka nu dua, ari ka nu tilu, ka nu opat, ka nu lima. Oh, benar, Pak. Bateuing mah capek atuh. Ya, Kalau bapak yang masang kenal impusan sekedeng. nya Pak. Aduh, kayaknya impusan terasup-asup, eh. Cina. Diimpus ku naon, Pak? Kukuah soto, Can. Lu bener, Pak. Asli mah tapi nuju teu damang. Don naik, Don. Oh, Naik si Don. keringin, Don. Don, Don, iya Don. Iya ker, simpah ker teu damang. Lah aduh, ari inget ka aing keur gering mah, ai keur Kedamaan. kager mah di gereroan we urang teh titah marantuan PK. Kedamaan Don. Yang singa saju cenah Don. Wah, maksud. Don. Jarang ngarsilah Don. Kunaon atuh Pak ubar rapat tos diobat. Obat kan salah obat jika nate kelaka jadi liar. Ay bapak gering naon? Pikiran. Ay meser obat? Obat nyamuk. Urang loba nu nyarekan, teh can. Nah, Pak. Tidih tu tidih dicarekan urang teh pajarkeun kumaha padahal mah urang teh kukumaha. Nah. Nya kadang batur teh sok salah arti, Pak. Heeh. Keun we da anu apa bapak mah iwah ti bapak. Ka mana atas si Sudan turun? Oh, mental juga nama. Oh, double sorana. Dabing. Dabing. Emang keur deket pan lain keur di Cirebon, Ton? Aman dah. Nya ke di Cirebon cenah. Cirebon. Ai tadi tekuna naon, Pak? Live geuning. Henteu. Nyapan ai ke lab mah urang teh kudu profesional ditahan we ulah hayang katempo. Ya. Weh bos Sulam we ta eta encep. Eta si bos Sulam bar bos Haji Rosidi. Eta masuk bagi-bagi we hadiah. Eh, atuh Pak Haji Rosidi mah Pak. Boga Sulam di Jakarta atuh eta. Pak. Bapak Rosidi eta tos di room istrina meureun. Bapak Rosidi teh tadi lanceuk jeung Ibu Rosmawar. Rosmawar. Heeh. Teterang Pak. Pang kembang ros teh kembang mawar. Oh, ngelewat hungkul. Iya kumaha tuh Nusa bola ada tanwai pak Saha Nya eta pak M pak M te saha Eta M pak Ember Aneh eta pepotongan pak Kurang atau boga pepotongan Eta nu nyimak wae, nu nyimak wae. Ah, ente. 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 Bager eta mah. Oh, bager. Tara, itu tara. Kumaha, kumaha. Arthur, halo Arthur. Welcome back. Don, tong, don, ngesubuh, don lah. Make jeung kudu ngapung, urang make balon. Kan urang teh keur lalinu, ya teh awak teh.
Lamun muragnya. Lamun liar tuluy murag urang kumaha. Kumaha lamun balon najol kempes. Emang aya inung maneh di dieu? Aya eta keur lalajo. Emang urang teh layar tancap di lalajoanna? Ker eta rek ditaek lah. Itu menta mah ulah bisi pajarkeun teu sopan. Nya bisi pajarkeun teu sopan. Lamun menta kakara. Menta nya bener, Pak. Bener, Pak. Da ayeuna mah karung urang geus tara asup, Can. Eta teh. Heeh. Hilang we nya benar-benar meninggalkan kitu nya. Heeh. Teu meunang eta teh. Jauh ti silaturahmi. Nyeri hate cenah pedah kamari urang mah asup deui padahal mah urang teh nya. Nya, heureuy. Kudu asa kahampura jadi jauh. Asa kahampura. Kudu luas panghampura. Iya. Pan mun paling kesel mun geus dijelaskeun tapi kekeh patikeur. Iya. Pan keur ieu teh keur heut piling teh apa? Piling seng. Anes pa piring pupus. Keur heut heut piling keur nya keur berburuk sangka masuk gitu, Pan. Keur kayak demo atuh. Tapi ngajelaskeunnya. Tah eta don. Eta don. Sok bener wae. Ari ngajelaskeun ari teu dipercaya mah dari kumaha ngajelaskeunana. Ese pa. Kadang-kadang awewe teh sok kitu. Nya. Nya can nya karasanya can nya. Anjing kakaler bagong kakidul, Pa. Heeh, anjing kakaler bagong kakidul tenempo aya beurit katincak kumaraneanana. Nya. Masalah leutik sok digede-gede, Pak. Heeh, masalah leutik digede-gede, masalah gede komodoi kalau kabeuki gede. Kalau bagi gede, Pak. Sakuduna mah masalah leutik jadi. Eueuh, masalah gede dileutikan. Tapi abi geus apal jawabanna naon, Pak? Naon? Urang nawe nu kudu ngarti da. Awewe mah makhluk ingin dimengerti, Pak. Tapi sakadeung nah sok teu ngarti ka urang kana ngartikeun. Sarua da lalaki ge yang dimengerti. Nya. Da awewe lalaki sarua jelema ulah pedah dijieun dina tulang rusuk kayang ngate diusapan we tuluy. Kayang dilelengo. Keun antep sampai mana ngaremongna. Tuh, dah kitu. Nah, berarti ngerasa mun kitu mah. Ya. Kepancing tapan ngerasa. Padahal mah urang teh lain ngomongkeun manehanna. Ngecenya. Ieu mah universal. Universal ieu mah jeung Uni Soviet. Mewakili ieu mah. Para kaum lelaki. Urang kamari sare di rumahna nya. Nya, abi jam 4 bareran rungkadkeun we da abi angkat ka Cimahi, Pak. Naon? Ye, latihan. Mana latihan wae ciga pramuka eunang mah can. Pan kedah aya kegiatan anu positif urang teh, Pak. Supados urang teu kuuleun pancet Bapak oge. Nyawa batu baterai weh yang positif. Ah, kungsi abi nyawa batu baterai, Pak. Kalau jadi piomongan. Nah, piomongan. Nya, eta batu baterai teh cenah mah. Kitu-kitu. Jadi piomongan weh. Cukup udah balendong. Taekun si Mawa. Iya si Padi, mana nih tuh sopan susah sisi atuh. Hayo tuh bah, hayo pagi, siapa lagi? Engke kabar-kabar pagi. Abi tadi ka Cimahi pagi. Penis ngomong tadi. Iya. Sok mawa kawanian naik. Mama.
Entong can teu request. Iya, benar. Eta kalabatna. Kalabatna pamaksaannya. Iya, pemaksaan. Temenang. Temenang. Kenu aku makrep teu kata. Siapa lagi? Kuma kuma cek. Iya namanya request nah don yang dia orang dititah naik balon. Mamun murag. Lamun bener mah kuduna wani. Iya. Iya. Kan meh lagrag. Duh, ya kakeun disutan mah nya. Eta teh ya kakesel ka maneh can kitu teh sutan. Naha? Nya mentak maneh lagrag ge pan beureun aya kakesel, tak ingat-ingat bising aya ucap lampah. Anu teu karasa. Aing lang aing turun. Cicing. Cicing kalian teh jangan bertengkar wae. Hei. Manya urang ieu kiih kudu di ieukeun atuh. Tos taruang. Anjing eta dahar. Aya kieu dahar aji. Nembe tos beres tuang pa nembe teh abi teh. Jeung eta murag kadu, kadu. Tingali di mute gitu tuh aing deuk kiih teu meunang. Anas ditahan ieu aing jadi jeung jerieun. Cok, obrolkeun secara baik-baik, secara halus. Emang teh sahur, beri PK. Kurang kecil, masih gede. Tuh kan, ayo. Ayo, ini buka, enak apa-apa. Jangan lagi mute. Nges lah. Urang teh kata, ayo lah, segedeng. Eh, si bapak gak sedih. Eh! Bang, kurang kermik. Kelak-kelak iya lah orang segede. Wah! Hei! Geus lah orang turun lah. Ari kieu wae. Eh, mun ki carana mah atuh nu hiji hurung, nu hiji pare, nu hiji pare, nu hiji hurung. Urang nginjo mik mah teh sakle ewang kumaha. Kinan tos. Geus bisa letter don. Nah, anu diraos teh mang. Biasa we. Nah, rieut. Jangar. Nah, nu mana eta? Eh? Nu mana nu jangar teh? Dua nana. Kacau eta mah, aduh rusana. Kan. Si Ican beres sawah aing mah baleg. Sesepedahan di jero imah geura. Makroni. Oh, geus beli makroni. Jajan, jajan. Oh, jajan. Jajan. Dan kuda Sumedang lecan lah yang bengras. Bapak tapi ya naon musiknya atuh ya itu nu Teh Mawa. Ya. Nah, biasa di PPND. Ya, aku ini biar gak ngantuk justru. Aku tahu. Balik. PPND itu judul lagu ya? Hah? BBND itu. Oh, PPND, PPND. BBND, BBND, anjing BBND, BBND, BBND. BBND. Ganti. Ganti ya tuh lagunya. Eh, tunuh orang aslinya meteng dong neng dong gitu malah. Ini tuh refleksi otak tahu. Kersare nu gitu mah. Enggak. Nih. Untung diberes Sutdon lah. Meh lagrag mah. Makasih Sutdon. Tuh. Aku sambil kerja, guys. Sok dedeyeun Sutdon. Tuh. Sambil gawe. Ah, mama gajahan. Eh, lowongan teh. Maenya Sultan minta gawe. Eh, Sultan naon? Naon sah Sultan? Tanya siapa ada lain Sultan? Sultan. Lain Sultan nih. Eh, Sultan mah ngegip badak teh eta teh na.
koin naon atuh teh atuh cing? Koin naon? Ini koin TikTok banyak koin. Sebelah mah bisa tuh. Kacau. Lagu-lagu ieu ah. Gabi. Cepret. Stop lagi. Jangan lupa kereta api. Teknik. Oke. Mami Ami. Apa kabar? Badan benut ya. Nanti hari ini 10 guys yang check out. Wah, thank you guys. Iya, 10 kah? 10 sama yang di aplikasi sebelah. Oh. Cik, kurang cek lah sabrasna. Cek, cek. Opatnya tadi teh. Mau check out guys. Tadi 4 sekarang 2. Sudah Sumedang. Habis subuh guys, ah capek abisin karugrag. Nah, di mute, Pak. Pak. Kita ngenahin sare, ada yang ngobrol. Kamar di gepan gitu. Ya. Lamun tadi mute. Bapak Rosidi. Ngerek, kurang ngerek. Ngorok, guys, mesti di mute. Orang, iya weh, orang ngapain pendek. Inung-inung bapak. Iya, kergawe orang nak. Sugan aing artis TikTok tanah itu. Si Chan mada hirup rek maju kuma harapkan kolot ke bukak bekok weh. Bocor mangsul. Didoakeun anjing bawal na cing soek sih. Kada gesoek. Gesoek. Kumaha hasil tadi? Nitik 8502. Pas urang mah 8502 pisan Bapak harus lewat aja abis yang maus di mamah mawa tadi bare-bare dah guys. Hadir aja. Urang teh ngesare sebetulna mah Can, urang teh pesen mie tadi teh Can. Iya. Dunuh lepe sare. Mie tadi tuang. Di hudang. Aya apa opat? Ayanya opat. Iya. Berarti anu dua Can masuk. Kiluan ya Juko. Strawat pirate. Dibukakeun ku siapa? Udangkeun ku si Anton da mie aya. Atuh aing cenghar deui. Tuang deui jeung mie. Heeh, tuang deui jeung mie. Manya langsung disarekeun, pan pasti cenghar deui. Nya. Ayeuna rada lumayan yang geus rada tunuh. Abi mah dibenerkeun ieu mah ciri khas untuk ulah, ulah. Untuk berkah ta. Berkah Pak asli Pak. Jeung teu meunang di Pak. Cenah mah. Abi nya nyobian bari di behel Pak. Da moal mah untuk maneh kan barada kawatna pasti nu kudu disiapkeun ku kawat Brimob Can. Teu bari ku ieu Pak. Ku tambaga. Tah bisa rada badag. Nyobaan abi teh ku behel mio. Teu mah gede teuing. Ku behel beko sekalian. Spill irung, irung ge gede urang mah tuh. Jadi mules kieu euy dahar mie. Oh, ni Bali ngadar mie atuh. Kenapa emang kalau di Bali makan mie? Mali ngadar rujak di Bali mah.
Tapi nggak ada mie di Bali, sensasinya beda. Beda. Orang udah di Bali nya don. Di Imah mah kan biasa dan orang di dia mah tarik kecak lah 15 menit. Jual tarik kecak. Nyokot saus tarik kecak. Bakal bisa dahar. Kayak itu perbedaan tanya. Ya, sensasinya beda. Jangan nanti bari nempo kagigir gambar leak, lukisan leak, patung leak. Nanti mah mah ngaca tuh sorangan. Sasi atau ngomong? Ngaca mecik leak. Urang mah dang geus siga leak banget, anu penting HTW teu leak-leak teuing. Gempa guys, kerasa enggak? Di mana? Di mana guys? Info guys. Antum mau gempa di mana gempa? Bohong meureun ah. Anu galau mah gitu guys, sok sibuk serangan. Bentar bae abi ieu Pak, ngalahan pindahkeun ieu ti GoPro ka HP. Diranjang tamain gempa tuh sate ah. Kade sia eta mawa berita teh engke. Nu mawa berita eta bisa-bisa mane ngan saimah ta gempa teh. Tah. Nu lain teh dilaknat alo. Dilaknat sia kitu teh. Runtuh. Saimah we tahungkul 5 eta tahungkul. Bener. Mun teu gempa, gempa mane mawa berita gempa gitu. Terus berita nanti bohong. Kan geus ngagempeurkeun batur kumaha mun anu jantungan. Kumaha anu gampang mikiran di pikiran. Kahirup maneh anu gempa teh rag-rag sakahirupan maneh teh. Ngeri anjir, sumpah mah. Cuman kan kana ditu teh. Heureuy ge aya batasna euy. Aya batasna heureuy ge. Kade. Soalnya ieu mah mawa umat ieu teh mawa jelema. Umat. Bising aya naon jantungan kumaha? Jauh mana Pak, mana biar mana nu mau gempa teh mana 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 cingkade mana we hey hey. Mana bisa ngomong yuk. Gempa? Ngomong gempa sa bin hareu gempa gempa bi mana geus? Ya rek di jampe. Tah bieu. Si Ari nya, ngaranna si Ari cing urang cirian ku aing. Adminis. Si Sri. Sa si PHRL. Yes, asup si tamaneh datana tungguan ge. Malaikat Israel datang si. Menang data ada di mana Pak? Aya, aing mau bisa. Oh bisa? Buka orang dalam. Bisa, orang buka orang dalam, orang. Benar Pak. Datangnya langsung, asup. Bisa. Kacau. Kamu nanya, Mister Payu, kamu nanya mah. Mister Payu. Payu, masa gedeng tempat terena ke? Gimana nanya? Anu kerame mainnya teh sedil tah, anu kerame teh. Ah, siapa sedil? Tah eta kerame, guys. SD sadar diri. Beres ke orang dalam masa galak ya, guys. Ngan abi pang geus 2 poin ngimpi ketinggalan meteor wae naon nya artinya? Arus, Jan. Arus, Pak. Arus. Bener, Pak, Ima, Pak, serius. Alusan itu teh nitah tapakur teh. Nitah kurang eling mah nya. Nya napakur eta pakur teh napak ngukur kana tapak urang, perlangkah perjalanan urang diukur nepikeun ka mana. Bener eta teh, Pak? Nya. Geus 2 poe Pak tah, tapi teh. Sampai eta wae. Nu kahiji katenggang meteor teh murah geureupeun beungeut teh. Sakali nyumput na kolong kursi teu beunang.
Nu kadua murag deui nyumput deui abdi teu beunang. Nu katilu nyumput deui teu beunang kitu we. Nya. Ngan aing ngimpi, ngimpi mah sok random nya. Keur ngimpi anu jauh jadi tukang baso. Mana jam sabaraha lain jam sabaraha ngimpina? Peuting, Pak. Jam 10 tanu ngimpi alus mah. Atau apa lah isarewa ikmarek inget jam. Pan meureun mah tanya ukuran anak sareti jam sabaraha, udang jam sabaraha. Ai peureum mah subuh, subuh peureum mah, Pak. Heeh. Subuh. Udang abi teh beurang, teu apa tah ngimpi di jam sabaraha na mah. Wah lain, ai mun sare subuh mah ngimpina eta mah lain ngimpi biasana mun teu ambisi biasana aya sesuatu hal anu mana teh nyawang lah. Ngeganjel. Aing hayang kieu, urang ke bakal kieu ah, ke urang bakal kitu ah. Hmm. Biasana kitu. Sok kaimpikeun. Kaimpikeun tapi ku sinir silip siroka. Ah jam 10 mah kadang-kadang bener. Jadi kadang-kadang jelema mah kieu can. Jelema mah kadang-kadang sok hayang bener kabeh ge. Nya. Sok poho kana kasalahan urang, padahal dina hirup nu paling bener nya eta urang teu inget kana kasalahan urang. Jadi lamun misalkan ngimpi nu diteangan teh hayang kabeneran jeung kaberuntungan jelema mah. Lain kasalahan. Oh, itu. Mis ngimpi dipacok orai. Heeh. Dipacok belah mana? Suku cek dina primbon rencananya cek nu bisa wah mana mah bakal cilaka bakal pincang cina hirupna kayak cina orang inget cek rasaan mah lain suku lain suku cina nu dipacokna leungeun cina dipacokna oh leungeun lamun leungeun mah cina mana bakal jadi bangsat cek ceremet tapi da asa lain leungeun cek kayak orang inget ciga namanya dipacokna sirah. Ku sabab salah wae. Mung jelema mah can. Mung. Hayangna teh nu untung we. Hayangna teh. Oh, heueuh ngimpi teh. Hati teh. Ya. Benar. Eta jelema dalam dunya. Kawengku ku dunya teh. Padahal urang teh hirup dalam dunya teh keur naon, cing? Keur maot, Pak. Keur sadar. Keur sadar. Nya teu sadar mah mana kumarek hirup. Oh nya bener, Pak. Asa dipepene euy mah sok bayar atuh setes ica. Don ganjalkeun lah don. Tapi abi ge sok kitu sih, Pak. Si Mawa tidur. Ai mana deh nu susah sisi atuh teu sopan. Tapi Pak pernah ngimpi aya nu kanyataan. Selama orang hirup can pernah. Can pernah gitunya. Can pernah. Daya tama kumanya ai kadang-kadang urang mun aya kahayang. Iya. Sok berkutat dina pikiran urang kan di bawah sadar eta mah. Iya. Pas begitu sarete pasti aya muter eta teh di rewind. Dan ternyata ke ayam milikna meureun kejadian gitunya kitu mah. Heeh, kadang-kadang sok disambung-sambungkeun pan. Aing ngimpi teh kembang pasir lain Pak Chan. Aing kembang pasir mah tai sia. Aing ngimpi mah kembang nasare. Kembang nasare. Sok aing kembang api kumaha cing? Kembang api ngaburicakna pan kasakeudeung langsung ngaleungit. Nya. Tah eta ge kontak disebut kembang sare teh kitu. Bayangan tina kehidupan urang. Ya. Geus lewat guys subuh di dieu mah guys. Nah, di Bali mah tunggu jam sabaraha. Di abi mah geus rek. Geus rek jam genep di Bali mah. Jam 5 kan, di nya jam 4 kan. Ya, jam 4 3 menit. Ai kembang gedang. Kembang tahu. Lieu mah. Mantak urang tara maca taping teh kitu sok pipilueun nya. Pipilueun. Bari jeung ka mana we? Hmm. Waalaikumsalam. Mantaknya orang yang bari peureum eta can. Ketereup. Sok ka distrek ku typingan teh euy kadang-kadang. Jol ka bawang ngimpi. Ayo atuh wang nyusul Bae Chan ka Bali yeuh. Tapi geus aja ku karudingan bade angkat abi. Sok Ijal, pamit Ijal.
Kade ja. Siap Mang Ajal. Jamil lieur tudak kadang nu typing oge. Nu dia mangis adan ge. Ngacan kita. Pujian kene. Halo Teh Cikal. Kenaon Teh Cikal aya ke can sare. Aduh, di dieu ge Makassar jam 5. Berasa jam oge Makassarnya. Iya. Iwal ngimpi ngompol soknya basuh inget teh. Ai we raha apa? Ayeuna apa ayeuna? Oh, ya sore. Iya aku mau ke Bali loh. Teh. Kamu gak nungguin aku. Aku gak nungguin. Bah, mereka balik. Saha. Abi. Nya. Moa. Lima warek naon ke Bali. Liburan. Bapak lagi balik. Jadi saha ke Bali, mawa. Sendiri sendiri aslina tapi pak ayah ngimpi anu sok kejadian pak ngimpi naon ngimpi basah jibruk ya udah lebih garek molor sekedeng deui guys ya sekedeng kagok kadan kedeng deui ge. Jam 4 ke Sogedep di Sukabumi mah. Beda 2 menit. Sorekeun can. Lain ku naon nya? Ari rek sare sok hayang modot. Abi tadi teh bobo jam 8. Bangun leh. Jam 2. Urang mun udang sare don hayang modol kudu urang balik mah. Ari abi mah mun unggal di Eusian, Pak. Pan mane mah dahar ge bisa bari modol can nya. Kacau. Orang menudang sare mah gitu. Setiap hari siklusnya gitu pak? Oh, kudu ya. Sekali, dua kali mah ada udang sare teh. Beres minum ceh herang. Ngubek beteng teh. Kopi sergot. Nges burusut orang. Sarapan banyak? Kakara sarapan, teteh kete beres sarapan. Tungguan sarapan deh. Deh, burusut deh dua kali. Nges sih gitu orang. Gitu aja. Kehidupan orang. Pak. Hah? Beting mah tara. Beting mah jarang euy, urang kecuali mendar gedang. Sarua Kang Sule. Da sebenarnya mah urang teu hayang sarua jeung maneh. Ngan maneh we sok hayang wae sarua jeung urang. Rutan wae atuh. Bah tanya empat nacan sare. Aing capek ngajelaskeunana ge. Hayang bae lah udah rutin ngadahar. Dahar baso bari modal ge jadi. Tapi lamun ngimpi ya nanti teh balik di kana ngimpi ya can. Ngimpi ya. Gelut dek nunggul teh hese pernah teh ngalaman teh. Ngalaman Pak. Asal lambat. Hese ngalaman. Urang urang nu paling embungnya ngimpi gelut eta geus. Kesel. Jadi hate teh. Aing kawani mah geus pol ngan deungeul teh beunang-beunang. Ngalamannya guys slow-mo pisan anjir. Terus iya can ngimpi labuhnya. Ngimpi labuh tiluhur ka handap terus teu nepi-nepi anjing tuluy we nepikeun ka udang gobloknya eta kumaha konsepna anjing labuh tiluhur labuh teuing tina di mana gitu ka handap blak-blak anjir beuteung ngajleng beuteung teh ngajuit gitu terus hayang neangan tatapakan eueuh nya asa naik ieu anjing asa naik lontengarna teh model roller coaster nu kitu. Udang yang ngorejat, ayah abimah minangnya, ayah anu minang ngimpi, anu minang ka impikeun. Ngajeleng pak, ngajeleng teh asa jauh. Mun ngimpi nanti tapi saya teu ka mana teu jauh. Saya seputaran imah weh, modalkeun init ka warung ya abi. Ngan leumpang teh pas tatapakan teh asa salengkahan teh jauh teh. Gitu weh terus. Beda-beda berarti, urang mah lamun tiluhur ngajeleng gitu weh. Entah kurang sok ginggiabeun urang mah lamun usahakan ti 10 meter ini ngelucut be orang mah ya 10 meter lantai 10 misalkan nempok kan apa nggak sih orang mah ingat karena impian eta aing mau lagrak aing mau menang tungtung na halus nate selamatnya heh ku selamat deh eta tah gak perlu udang selamat deh nya untung masih selamat saya mah kan diranjang ranjang udang kena teh pas labuh urang mah tuh labuh don
Urang mah teu labuh ka buru hudang anjir, atuh teu parat kan parat kana bumi teh. Selamat kene berarti. Nepikeun ka hudang atuh anjir eta hayang neangan ieu sok. Mane cing bayangkeun ieu mah guys ku salarean nya. Ieu teh pan di luhur. Hayang urang. Suku kana urang teh rewas guys nya, pikiran urang teh paeh imah paeh kana tapi teh nepi-nepi ka hadapna. Eta nu ripuh mah. Ripuh pisan anjir atuh ngajuit pisan beuteung atuh ngalenyap. Mama pernah teh ngimpi gitu? Ngimpi abus ka jurang pernah. Wah, sieu mah abus ka jurang ya dan. Opat don, nu cekot don. Ngimpi abus ka jurang jeung ngimpi di ketemu kuntilanak pernah. Don. Mantap atuh. Dalapan berarti poe ayeuna nya. Iya. Kan awal live tadi aya nu cekot mah. Naon? Tadi pas live pas kecan ka Pak Kaben? Heeh. Eta opat, ieu opat. Dalapan. Terus kan main. Pernah tuh ngimpi nya angin jeung bebaturan atau kabogoh gitu loh nya. Mm-hmm. Atau bebaturan lah gitu. Ngobrol nanti yang bebaturan. Terus beda sin set masih kena ngobrol tapi beungeutna beda. Tapi bebaturan kena urang bener pernah tuh. Tapi nyambung, Pak. Tapi temana masih eta. Temana masih eta anjeun mana beda. Iya anjeun tapi obrolanana sarua. Sama anjeun. Ciga nu di kata gini mah. Yusa. Kata kan. Sigana disambungkeun. Heeh. Yusa. Eta saha eta? Ladusing. Pala dusing. Bel. Yusa anjing. Itu pada nama menteri Thailand nya sieu nya. Aya we. Nah, yang mirip. Ladusing. Sama aja. Sama aja. Tiga orang India. Ai katinggang eureup-eureup teh Pak, penjelasan secara ilmiahna kumaha eta? Sebenarnya mah aya aya urat anu ka kajepit tiga nama eureup-eureup teh. Atawa ieu pernapasan urang, paru-paru urang, can. Oh. Jantung pemompaannya tidak stabil teteh. Jadi engap. Jadi engap. Jadi tiga ayam ninihan. Oh. Karena tama nyambung terus karena celi. Celi kadang-kadang kan ngajuit. Dari sakumaha orang bebacaan oge anger dama leungit. Ya. Dia tama kuncina kumaha carana orang buru-buru sadar hudang. Apa pernah? Pernah orang meminum gitu. Can pernah sih tapi can ngalaman. Oke kayaknya pas di ngalaman. Tenggelam. Cenah teh eureup-eureup teh jurig cenah nya teh. Nya. Oh, konsep jurig ngaganggu jelema eueuh sajarahna ngaganggu jelema ka sare. Ai mun kasurupan eta teh bener, Pak. Ai kasurupan teh kata dasarna tina nyurup sebetulna mah. Ai kasurupan anu bener mah. Kasurupan anu bener kana kahadean can nu biasana tara babagi sok babagi. Eta kasurupan tiba-tiba betul. Berubah gitu. Eta kasurupan nyurup. Oh. Nyurup teteh nu biasana amek-amekan jadi bageur. Jadi bageur. Heeh. Nu biasana sok penta-penta. Jadi tara eta kasurupan nu bener mah kana kaadean. Oh, bener oge. Okay. Tadi ratino teu cicing jeung amekan nya, mulai nu kasurupan sok amekan. Heeh. Abdi sering ku eureup-eureup bah da teu nanya si Abah naon ge. Halo Indri. Halo Indri. Nyurup gitu. Ya, ayeuna nyurup teh jadi selaras gitu lah. Eta menurut cek arti. Nya lain nyurup asup kana raga urang. Pan urang teh dijero geus aya roh atuh. Nya. Nek kumaha bisa asupna? Mantak loba anu nu kasurupan teh nya lolobana anu ama kapegung sebetulna mah. Nya. Kusabab era kalontarkeun api-api kasurupan we meh supaya tersampaikan. Soalna abi pernah Pak boga cerita kieu. Di Gunung Puntang, Pak, camping. Lobaan. Nah, ai babaturan abi teh ujung awewe. Kayak awewean gitu nya pas camping teh.
eta mah ti jam 11 nepikeun ka jam 1 kasurupan eta leuwih. Ai abi kan cueknya kan kitu teh ah cicing, abi mah di masjid di handapan ya masjid. Kasurupan naek we ka luhur ningalikeun nya. Kadieu-kadieu aral pae abi tanya sesare. Kasurupan we hanteung. Ditenggel dadana da cageur teh kasurupan deui pa. Nyeri urang. Eta teh cicing nya, kasurupan teh kan. Aya nu kurang perhatian, caper hayang diperhatikeun. Nya. Biasa nama. Oh, kok ngamuk ketemu. Wah. Oh, naon mah sagala ngamuk. Geus lieur eta mah nya. Anu si bapak-bapak warungna oge. Bulak-balik pas kasurupan deui terakhir teh balik deui bareng dasar wae lieur. Tunggu lu kitu pada nyarepengan. Oh, kitu. Pusing. Ah, dadana we. Tunggu. Pada penasaran nya. Ieu benar atau heureuy atau naon? Cager sia teh cai teh. Buk. Anu angan kanu kita cicing langsung. Iya we, Chan anu nu kasumun misalkan mana nu kasurupannya dengan air mas rokok eh. Air mas rokok apa tuh? Nya bodas. Nya jero rokok dengan sok aya air mas na. Ya. Gerus we cengek. Gerus. Nah, simpen dina air mas eta beuleum we kumane. Nah, eta nu kasurupan pasti kebesekan berarti gua mau. Namun kebesekan? Namun kebesekan kasurupan, cager. Cager. Urang pernah dulur urang pan gitu kasurupan wae. Oh, ngakukeun anu pusing aing. Simpel ya. Ku aing ku cengek we teuneun dirinya kan haseupna kana irungna. Batu anjing goblok sia maneh bohong mah teh nya. Banyak ya Raden Kian Santang batuk cai aing teh. Halo Ayaman. Ahman. Wilujeng subuh Ayaman, selamat subuh. Wah. Wes Ayaman. Kasih Mas. Mas Man. Makan makan. Ayah belum tidur. Baru bangun kayaknya. Mimpi modal kumaha? Mimpi modal biasanya sok ngagurat tanah. Sial mimpi modal. Eh kalau eta bener eta Pak. Kang. Kalau mimpi dipatok ular itu enggak dipatok, cuma ngelihat ular mulu gitu. Kan tadi guys dijelaskan. Oh, tereh kawin. Kan dipatok. Kalau tereh kawin kan dipatok. Ini mah lihat ular tapi enggak dibelit, enggak dipatok. Oh, berarti Lila kawinan Lila. Baru bangun cenah tuh. Lila kawin atuh teh ngabejaan kudu dileungitkeun goreng adatna. Tah. Bidinya emang tuh goreng adat. Kongkona nyakeun nya. Ai goreng bejaan adat malik kan dengan ulah di publish. Begitu. Tapi bener eta Pak lamun mimpi modal Pak. Hah? Mun mimpi modal bener sial eta. Sial sih teda geuleuh satu mimpi modal. Seari lamun mimpi lamun dicaritakeun kitu sok nyata teh Pak. Mimpi mun dicaritakeun kumaha kumaha? Nyam semisal mimpi urang teh kan mimpi kerkieu gitu terus diceritakeun bakal jadi iya tuh kenyataan gitu. Oh itu kurang tapi bisa wae Pak ay, emang kurang na belief kurang na ieu mah bisa mimpi yuk jadi miliarder henteu da kadang kan manusia punya kieu can manusia ya kieu kan anu didongengkeun mana ngimpi naon gitu nya jelema mah bisa dikurangan bisa ditambahan can. Kadang-kadang bercampur baur dengan hayalan urang naon anu diciptakeun ku urang kan eta sebenarnya nama, jadi cantang tuh sebetulnya nama. Tapi abimah pemirsa mimpi ya, mimpi kebeli anu atau misal tente, coba kebeli naon gitu. Atau misal jadi, gitulah jadi mimpi nu bagus-bagus. Tak udah percaya weh, gitu. Nya percaya weh. Oh, mimpi tapi, membuka duit tuh mending mimpi, mana mimpi kahayang pun hayang naon itu sekali mimpi ke. Isuk nanti meli, nyanyinya bakal jadi kenyataan. Nah, gitu maksudnya teh Pak. Karena kia kan. Makanya kalau kamu mau jadi orang sukses, bermimpi weh. Ya. Kudu loba impian, orang depan, impian deh sebetulnya mah. Angan-angan nah, diri orang. Harapan. Harapan orang, angan-angan orang itu kan. Impian-impian orang teh. Kumaha caranya bisa tercapai, anger dah usaha. Balik deh ke usaha. Balik deh, pan mana kayak gitu. Misalkan mau lima ngimpi, mana mau lima motor Mio.
anjir pasti kak ieu nanti kalaksanakeun gitu kabeneran mana aya duit tah meuli weh ah mimpi urang kenyataan tah heeh disambung-sambungkeun bener kadang-kadang aya kahayang teu kalaksana kadang-kadang sok ngimpikeun da sok enang ngimpi aya per cing urang main teka jujuran eta kabeh gitu ngimpi mana di hiji tempat misalkan urang keur ngobrol jeung di imah jeung inung urang jeung bapak urang tapi imahna teh beda weh kan imahna teh beda beda sok lain di imah urang oh nya ya kan nya gitu terus nyampur jeung hayalan urang anu aya di dinya jadi weh disebutkeun di dongeng teh ngimpi di imah karena oge sok kieu pak abi teh kieu pak abi teh ieu naon misalkan teh poe ayeuna teh jol panggih weh jol ulin aja si ieu jol ngomong kieu jol meuli ieu jol ngobrol naon gitu jol ngadahar naon jol sok rasa kieu weh asa pernah kieu urang teh euy sakit teh pak naon teh teh derjapu sebetulnya teh asa pernah kieu teh euy tah nya saya kitu wae asa kaulang ya ya dicapuk tapi aya pernah oke can ngimpi di hiji tempat gitu terus sarua tempatna teh dina kenyataan aya dirinya bisa wae gitu pan ay, alam impian teh urang pan ai keur sarema roh urang teh ngalayang can nya roh teh ngalayang cenah heeh buat teuing ka nganjang ka mana gitu terus kana asup kana impian nya terus we di hiji waktu ka kenyataan deh ayah oh berarti ya teteh orang nggak sengaja nggak dinya sengaja cinya tuh yang kita ah loh loh malam tapi benar malam tak tapal tapal so kerperem menurut abi apa sarai teh suatu keajaiban atau apa iya mantap kudu loba bersyukur teh orang teh hidup teh pan eta maka nikmat ulang teh akan dilipat gandakan cara gitu nya ketika sarai gedengannya orang teh tersadar terus bisa hudang deui itu keajaiban menurut abi apa? Mantap. Bayang lah muntah hudang deh pak. Mantap hudang sareteh lain anu dipeang teh HP terus main TikTok tapi ucap syukur lah alhamdulillah urang bisa kene hudang. Ya Allah alhamdulillah urang teh bisa bentak bisa gawe deh bisa panggih deh jeung sasaha. Pan cuman aya nama hudang sare nu diteteangan teh HP main TikTok. Ah kalau mawa ah nikalajo ican. Scroll gitu hudang sare teh bari ngopi ucap syukur si ini buah abi mah pernah ngimpi tah dina impian abi teh ngimpi deui dua kali komik gitu kumaha ya teh kumaha kumaha maneh we eta mah dina impian kapan mun keur sare teh urang teh roh urang teh ngalayang geuweuh kebayang asup ya ka si shutdown roh urang roh si shutdown ka urang dibalik ya anjir mantak cenah cekolot bareto mah lamun lamun budak keur sare cenah ulah dicoret-coret eta beungeutna si teu balik deui si teu balik deui rek asup roh teu wawu anjing beungeut saha eta terus ka kalayangan maot we pina halo pina Abi mah modal keur sare di cabang. Aih, naon mane? Perkara ngimpi. Tapi da sagala lupa ge aya ilmiahna lah. Komo deui ayeuna mah aya Google, tinggal ditayangan tinggal di Google. Sejarah aya dongeng nang ngimpi kumaha? Urang naha bet sare? Pan urang teh diajar teteh sekolah main nyaho. Intina mah bersyukur, Can. Iya pak. Panon bisa pas di hareup irung liangna bisa pas kahanap. Iya benar. Ya. Ceuli bisa pas digigir. Kabayang mun dibalik. Lainna kabayang lamun ceuli dina mun-munan sok ngucur anjir rembes atuh teh cai mun hujan. Antak syukuri geus nikmat Allah teh nu aya dina awak urang weh heula. Iya. Lain ieu mah ngomongkeun batur we tuluy. Si ama si bapa. Dan itu ingin ke emak. Suut ulah gandeng yang itu. Sahur-sahur, mam. Sok, sahur. Pul ima teperem juga, anak. Kacau Jumatan, teh. Jumahan, lelangutan.
Sebagai penipu hati, kau telah gagal. Bohong. Ku seperti yang lain. Nah, jempling itu silimbatnya. Bat, cager bat. Hanya untuk bersenang-senang. Kumaha teh carana bersenang-senang teh? Ya. Bersenang-senang. Ya. Kumaha? Buatnya aja, rame-ramean. Kumaha ajar ke? Dia hayang bersenang-senang. Orangnya hayang senang malah. Ada orang hayang senang aja. Harus melakukan apa? Ya kalian membahagiakan diri sendiri itu udah bikin senang. Kalian jangan berharap sama orang lain, itu udah bikin senang. Mau carana mawa? Ya kamu bangkit sendiri, jangan yang pernah berharap sama orang. Ya kalau teh mawa, kumaha? Kalau aku ya sebisa mungkin gak berharap sama orang lain. Apa-apa lakuin sendiri sebisa mungkin kalau itu bisa dilakuin sendiri. Iya ngapain? Ah. Contoh kalian pikiran misalkan kalian kayak nunggu nubaturan, tapi kalian tuh udah pengen repressing gitu, tapi kalian tuh nunggu rame-rame. Ya kalau ditunggu-tunggu sampai ke kebonan juga ya nggak akan terjadi, ya kalian pergi aja sendiri. Berangkat sendiri itu bukan berarti nggak bahagia. Guys, sare guys, menurutkan helm ya. Ngomong ke naon deh, orang nyambung eh. Aduh gawean kan beres. Gawean naon teh, kerja naon? Ini ada yang record enggak ya? Enggak ya. Kalau kayak gini. Ya aku belum di fallback sama shutdown. Oh, udah. Belum sih ya. Udah, tinggal li. Oh iya. Wih. Sok ngaleleungit dah si Mawa mah gitu. Kemarin pas masuk live-nya tuh belum, dia belum fallback. Itu si empap sarek itu? Sarek. Pap. Ya mau sarek itu mau lotot. Tapi ayah nu sarek mau lotot. Ada gitu. Oh iya. Eh aku mau nanya, bener gak sih ada yang sarek sambil jalan itu? Bener gak sih? Kayaknya ada. Yang hobi ngelindung. Bahaya. Iya bahaya itu. Setengah sadar teh. Tahu-tahu nggak ada begitu. Sudon Cirebonnya di mana? Di Ciledug. Kamu orang Cirebon? Bandung. Cirebon biasa di Nongora, Sudon. Kain. Tuan atas check out ayat tuh bah. Acan. Dekat atuh Ciledugnya. Eh, Cirebonnya di mana? Di perbatasan. Kamu tahu daerah Pabularan enggak sih? Dekat banget tahu di sini mah. Itu aku tuh harus ke sana tahu. Ke siapa? Enggak tahu, ada yang bilang aku harus ke sana. Hah? Kerjaan? Bukan. Aku tuh dulu tuh ada something lah. Oh. Nah, si itu tuh dendam ke aku. Orang situ teh. Uh-uh, dia orang Cirebon. Nah, ada aku orangnya suka bunga kan. Nah, bunga ini tuh aku tuh beli bunga di situ tuh dari semester 1 kuliah sampai aku lulus kuliah S2 itu tetap beli ke dia gitu kan. Neng kenapa belum nikah? Neng tuh harusnya tuh nikah tuh tahun segini katanya. Kata dia teh. Uh-uh, terus dia tuh bisa nebak, Neng. Pernah pacaran sama orang Cirebon enggak katanya? Pernah kata aku tuh. Kok tahu? Kan itu nebak. Ya, kan itu nanya. Tapi kan kenapa langsung ke Cirebon coba? Terus aku bilang, "Iya, Neng usahain Neng cari daerah Pabuaran." Dia bilang gitu. Aku bilang, "Emang ada apa sih Pabuaran? Ada apa?"
di sana itu katanya ada tempat deket makam-makam itu. Gue sih nggak percaya, udah berapa tahun itu orang ngomong kayak gitu. Terus ada RK Pabuaran. Ya itu dia ngomong gitu tuh udah berapa tahun ya? Dari 2014 loh. Udah lama banget tuh. Iya. Tapi beneran pas di simak emang beneran aku ngerasain itu. Apa yang dirasa? Jadi kalau misal nantilah jangan di sini lah, ini ganti di Reka. Iya. Pokoknya aku harus nyari itu, makanya aku dari dulu Pabuaran itu apa. Tapi yang aku lihat ya di YouTube di Google gitu ya. Jangan percaya kalau mau hidup kamu tambah. Aku gak percaya makanya gak diinin. Cuman kayak penasaran aja itu apa. Tapi aku lihat di Google, Pabuaran itu bukannya tanah pemakaman yang suka di banyak orang-orang kayak gitu ya. Daerah kayak. Iya. Daerah. Kayak Banjaran kayak gitu. Tapi katanya kebanyakan orang-orang pinter gitu. Dan tanah kuburan kayak gitu. Nah, orang pinter naon. Iya aku makanya tanya sama si Sudon. Kurang ya pinter. Harusnya teteh tanya sama Mang Sul. Misalnya itu Mang Sulnya lebih tahu. Bisa. Aduh ngekompres data. Kok gak bisa-bisanya kompres data dari Excel? Iya ke PDF gitu. Ada convert. Ini aku udah unduh file I love PDF ini nih. Pakai PDF now. Gratis. I love PDF.com. Luna pakai PDF ini apa sih namanya teh? Apa yang warna yang warna oranye? Aduh pokok. Apa namanya? Aku males cengkat. Kompres. Aku semua di komputer. Besok tuh ada ini, ada paparan. Ini ya harus minta itu loh buat ngeset. Enggak perlu. Mama, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semuanya guys, ayo aku mau surat. Bye bye. Stop kaben. Ayo semua. Bye bye, assalamualaikum, maksud Don, thank you. Bye bye. Assalamualaikum.